Erni, kunaon maneh ngahuleng wae? Naon, Mak? Hayang baju dulang. Jauh-jauh geus hayang baju. No, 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 no. Buru atuh. Hayang atuh da pan ieu teh geus rek lebaran, urang teh sakedeung deui can meuli baju dulang. Hayang boga duit keur mere ampau barudak 2000-an oge. Puasa ge can. Lain puasa acan, baju dulang geus diheulakeun, ampau jang sorangan ge can kugumahi. Eh, kudu usaha heula meureun nya urang teh. Usaha ge teu mahi anger. Oke, urang ngadagoan heula jurig tumpak kuda lamun aya nu mere duit teh. Salarieun aing aya jurig tumpak kuda, aing lembur-lembur mere duit 2000 rek lumpat teh. Sia jadi badak. Sieun aing mah cenah. Heuh, nanan ge kudu make ditanagaan heula nya, ulah-ulah ujug-ujug hayang da moal datang langsung milik rezeki mah kudu diteangan heula, bener teu? Teh moal manggih lebaran naon era dipake kumaha. Heeh.